berang ganti penting. Antipasi. Rame ya? Bisa gitu? Assalamualaikum. Nami Abi dan Din, sa. Dah, Kulan. naon arti sholat jam tidak? Arti sholat mah tihang agama gitu. Tihang agama gitu, ibadah anu paling penting gitu. Salat teh mencegah perbuatan keji dan mungkar. As-sholatu imadudin. Fakot adamadin. Luar biasa. Itu teh hadis. Mbak, mohon pernah hadangu gitu. Hadis Al-Quran. Hadis. Hadis itu. Hadis. Man aya inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar kan di masjid nih. Kita sholat hadis atau Nabi Quran? Hadis. Hadis. Oh, itu teh hadis. Enggak hadis Al-Qur'an hadis. Jadi Al-Quran atau hadis? Paling lain lagi Al-Qur'an hadis. Oh, gitu. Jadi cara aman. Ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, Ibadah rukun Islam. Islam. Anu kasaberapa? Kedua, Kedua. Hiji, syahadat, dua, salat, tilu, zakat, empat, puasa, lima. munggah haji ka rahmatullah. Ke kawasan di jalanan. Enggak haji. Karomatul. Ke Baitullah ke kawasan di Baitullah. jalanan. Oh iya. Karomatul paeh atuh. Mun gitu. Yaina kumat osok tara katinggalan. Naon teh? Ayeuna mah alhamdulillah tara katinggalan. Alhamdulillah tara kalangkung. On time. Mantai. Jadi bukti on time. Nya tuh. Soalnya loba saksi. Alhamdulillah. Ya sok aya wae lah gitunya di leket-leketkeun ge sok aya wae kaliwat gitu. Ayeuna Nya sok aya kaliwat sanaktu gitu. gara-gara naon Ya gara-gara nama model ayeuna di perjalanan kemana gitu ngider lah gitu. Jadi nyata jadi geus kitu mah jauh teh gitu jadi hoream ka masjid teh gitu jiga secara di lembur gitu. Di lembur batur mah asa hoream di mana masjid teh gitu. Oh, jadi di lemur batur ge anggar kudu di masjid soalnya. Nya tapi piraku rek di luar dari sini kulunuan di jalan. Jujur. Aya katinggalan mah. Aya ketinggalan itu. Katinggalan teh maksudna teh tinggalan rek di akhir gitu. Akhir. Kumaha akhir. Kadang aya tinggalan. Tinggalan atau di akhir? Aya tinggalan. Tinggalan aya pokoknya. Daripada henteu salat we gitu. Keur naon eta eno jadi bisa jadi tinggalan. Nya Pada da naon? damel lah jalan kadang. Kagok gitu. Ente kagok kumaha nya. Hese gitu di jalan mah. Di jalan mah. Tapi ingat misalnya aduh urang can Ingat salat aya gitu kan. Ingat aduh urang can salat gitu, beres di perjalanan karak salat gitu. Naon nu jadi ngaberatkeun teh salat. Kan di jalan teh ya gitu ku aktivitas. Pernah teu paling parah teh salat sabaraha lila. Lila sih nama. Lila lah. Tahunan sih henteu lah. Bulanan gitu. Kadang sholat di sholat lohor, sholat isya, sholat lohor, asar henteu, sholat maghrib, isya kaliwat. Kalau bana mah subuhan isya kaliwat teh. Ya berarti osok kene eta mah teh salat. Osok ngan belang buat tahun gitu. Berarti itu pieu pernah tuh setahun tuh salat bisa. Wah, mineng orang. Lila 2 tahun. Tahun. Oh, Tuh salat. 2 tahun setengah katang. Nang ngitung hari teh. Ngitung. Lah orang teh Eta salat. teh aya kegiatan anu nyebutkeun gitu. Eueuh. Mung Mung salat teh. Jadi kereteg aya Kereteg gitu teh aya kereteg mana? mana. Muhun. Ada apa aya nama berang ganti penting. Wah parah pisan bae mah teu inget kana salat acan bae mah. Cuk paribasana ayeuna ngaliwat oge batur
keur salat urang mah ngaliwat tungkul cik paribasana pernah sering gitu. Dan pernah ada sering gitu. Sering. Nya. Jadi terus kebiasaan tara gitu. Nya Eta paling parah. parah pisan teh. Tahunan. Nya tahunan mesin teu, tahunan mah da kapungkur mah aya perkara cek batur teh mah aya kahayang ti kolot salat ya mah. Ngada dipercaya ku kolot kapungkur mah gitu. Karena berarti. Nya karena kolot gitu ngada percaya kira aya kahayang. Parah mah nya Jumaah hungkul we seminggu sakali. Seminggu sekali. Teu pisan nu Bapak. Teu. Teu pisan. Teu. Tapi hate mah biasa we. Teu dosa. Baheula mah biasa we. Teu ngarasa urang Tuh baheula mah. ayeuna kumaha rasana ninggalkeun salat kumaha rasana? Ayeuna mah lebar meninggalkeun salat teh. Lebarna naon? Lebar teh pan lah ayeuna urang salat misalnya salat subuh gitu. Salat lohor asar teh salat jadi asal lebar gitu. Menteh teh. Nah aya nu ngagero atau memang sorangan gitu? Geus ieu we meureun geus kebiasaan Kebiasaan. Heeh. Katinggal nu pamenteunna nya. Nya pamunteunna rada ieu herang weusan. Tan disemir semir urang akhirnya ya malah. Hari-hari tama nyalah hari tama si diker dunia gitu dunia hitam hare-hare we gitu di lama Lamun ayeuna hari ayeuna mah sok sieun gitu teh salat teh sieun isuk pageto gitu sok sieun ayeuna keur teh salat cabut urang teh rek naon bekleunana gitu keur mah hirup sangsara di dunia piraku di akhirat sangsara gitu Salebar enak mah. ayeuna orang baheula mah biasa. Baheula mah biasa. Ayeuna mah asa Lebar. nya lebar atuh urang teh. Kan menuju gitu. Keur diajar. Pesan jang jalma anu tara salat. Gerasa salat mengpeung gitu kan terasa salat mengpeung kana bisa salat kumaha menjaga ningga teh mah keur disalatkeun teh sakitu ti abdi mah gitu nya kanu ieu mah kanu belang betong nya urang nyalah cing ieu we cing naonnya cing gareto salat gitu da ayeuna pibekleun jaga teh meureun di naon iwal ti salat meureun gitu jeung aya ku salat mah alhamdulillah gitu ayeuna moal ngaberung-berung teuing gitu karena pagawean teu balik deh gitu mohon karena lebar meureun keur naon eluk salat gitu Idan ngerasa berat teh kumaha salat sih. henteu Henteu. 5 kali sisa poe. Heeh 5 kali ayeuna tina sawaktunya ulin sajam gitu salatna moal 20 menit justru ayeuna mah ka mali lebar gitu mun teh salat teh sok sieun katinggalin Bener. Calon pimantueun teh nya ieu luar biasanya. Gaduh minantu kasih ieu mah malah hese miwarang segala bisa komosidin balad dah Eta teh si eta mah getol masuk salat sia teh. wah enak paling dekatna Masjid Nurul Ikhlas eta di Cilawai RW 15 Mang Pudin pada diangkat dari DKM mah Ayeuna teh nya Dewan Kemakmuran muhun masjid nya ai salat mah berat naon cek paribasana pira ge 5 menit atuh salat mah Henteu. Tuh. pan harita nepikeun ka tinggalkeun berarti berat eta salat teh. Itu baheula mah sanes berat. Nya ku jauh tinu agama we. Gitu. Pesan jangan mentar. Kesana negara diajar sholat saacan disolatkeun meh urang boga begel di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puja dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kita kucurkan kepada keharibaan junjungan alam yaitu Nabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan orang sadayana kita semua diberikan kesehatan pada hari ini, esok hari dan juga selamanya. Mudah-mudahan kita tetap diistiqomahkan, tetap dalam channel ngabar, yaitu ngaji bareng Al-Ahdar. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekali lagi kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita masih diberikan kesempatan untuk bisa melaksanakan yang namanya sholat. Mahya sholat. As-sholatu ad-du'a. Sholat itu adalah doa. Doa dari apa? Semuanya. Makanya kita kadang tidak merasakan kan. Orang biasanya tak apa timimiti takbir gitu kan ya. Tak mengatakan sebelum itu sholat adalah doa karena di dalamnya terdiri dari doa-doa. Doa kita ketika ruku, doa kita ketika i'tidal, ketika kita Al-Fatihah itu ada doa di situ gitu kan. Terus ketika duduk di antara dua sujud, tahiyatul awal, tahiyatul akhir, semuanya itu adalah doa. Makanya as-sholatu ad-du'a. Wastilahan dan secara istilah ataupun menurut istilah, as-sholatu awwalu takbiratul ihram ya, terus wa akhiruhu salam ataupun tahiyatul gitu kan ya, atau tasyahud akhir. Jadi salat teh nyaetana cek istilah mah dimimitian ku takbiratul ihram, ku takbir gitu kan ya, diakhiri ku salam. Nah, eta cek istilah. Kenapa salat menjadikan penting buat kita semua di agama Islam tentunya gitu kan ya. Kenapa salat ya menjadikan penting? Ada yang bisa jawab? Apa? Doa. Panu tadi jawaban bener mah. Jawaban tadi. Terus? Terus? Terus jadi itu naon? Tiang na agama apa tadi teh nggak jawab teh tiang na agama ngomong teh tah gitu apa tadi teh as-sholatu imaduddin. Nyata sholat teh tiang agama. Matakan buat kangge anjeun atanapi buat semua kalian yang mungkin sekarang yang lagi maunya melaksanakan sholat kerek hayang. Simpel nanti sim kuring nu penting mah ku hayang nage geus syukur ku zaman ayeuna. Matakan sim kuring tara ngabebankeun ka jalma anu memang belum memberatkan hiyatnya untuk terus sholat, melaksanakan sholat tiap waktu ataupun tiap sesuai dengan ataupun on time gitu kan ya. On time da berat eta teh bro. Kalau kumaha ge paling setan nu paling beratna nyata dinu sholat. Kunaon sholat disebutkeun tiang agama? Nu kahiji naon? Rukun Islam? Sahadat. Oke, siap. Sahadat. Rukun Islam ibaratkeun ieu rukun Islam nya. Nu kahiji naon? Sahadat. 5 rukun Islam sabaraha? 5. 1 2 3 4 5. Sahadat lepas. Siap? Tah, tuncalan ayeuna naon nu katilu zakat lepaskeun. Bisa kira bisa nyekal ya? Bisa? Oke. Nu katilu nu kaopat puasa tuh. Masih kena bisa nya? Bisa? Bisa tuh? Bisa. Nu terakhir naon? Mau haji lepaskeun. Bisa nya? Ieu geus lepas tinggal hiji-hiji deui. Ya. Bener? Hiji-hiji deui. Salat lepas. Bisa tuh? Kumaha tuh? Muragnya? Murag. Jadi eta nu ngaranna tiang agama. Lamun misalkeun salat tapi katinggalin bisa murag kabehanana. Nya, ragrag. Tinggalin sahadat bisa eta bahasa. Tinggalin ayeuna nu ngaranna zakat da teu kabehanana bisa zakat. Bener? Terus nanti puasa bisa puasa bisa henteu. Munggah haji jang munggah rungkul mungkin anu misin tapi tidak menutup kemungkinan orang kayang. Tapi lamun sholat ketinggalan ragrag gabehanana bro. Gitu kan ya. Ragrag gabehanana matakan di situ yang disebutkan as-sholatu
imaduddin. Nu paling penting, nu paling terakhir. Nah, sok geura salat lah. Dan tadi teh bener kabehanana ge tanha anil fasail munkar eta mah panjang bahaseunana. Sabab eta mah akibat kitu nya. Sababna naon? Sababna nyata tina salat. Lamun salat urangna bener tandana kadituna bakal nahin mungkar mah bonusna bakal otomatis. Matak mustahil jalma salat tapi ngalaksanakeun maksiat. Gitu loh. Jalma salat tapi ngalaksanakeun maksiat. Lamun aya jalma anu salat tapi ngalaksanakeun maksiat, aya nu dipertanyakeun tina salatna. Naon? Itu kan ya. Jauh kan khusyuk mah, jauh kan misalkan tartibna. Da kabehanana ge urang moal bisa lah. Nepikeun kadangat ayeuna sahusu-husuna urang pasti inget wae kana naon mah. Tapi ku ngalaksanakeun salat hungkul oge eta geus untung jang dangat ayeuna. Matakan sekali deui buat semuanya para ahli maksiat yang ingin bertobat, yuk bareng-bareng saling mengingatkan. Sabab tanha anil fahsya itu tidak akan muncul kalau misalkan sholatnya tidak dikerjakan. Aya keneh nu ngerjakeun misalkan maling-maling, korupsi-korupsi, sholat nama sholat gitu kan ya. Berarti sekali ada yang dipertanyakan. Pada dasarnya prinsipnya orang yang sholat itu pasti nahi dan munkar gitu kan ya, pasti otomatis. Terus yang selanjutnya punten pisan buat ustad-ustad yang memang memberatkan. Contoh pertanyaan ti sim kuring hiji. Idan keur gawe bolokot baju tinu letak, tinu nanaon, tinu lasan dan sebagainya. Deui waktu salat moal. Sah teu? Kotor kan? Sah. Sah teu? Sah. Ya sah. Ayeuna misalkan keur ngariung dan sebagainya, keur seminar, nonton band misalkan ya. Biasa keur jojogedan dan sebagainya. Waktu sholat, rek sholat diganti heula baju. Sholat tuh. Aya najis. Apal teh aya najis? Teu apal. Sholat tuh. Mang ayeuna keur ngawuluku di sawah. Itu kan nya keur nandur, keur nanaon. Naon rek balik ka imah rek sholat atau di dinya? Da teu sopan kumaha? Teu sopan. Tah, pesan di sim kuring saha wae jalma, saha wae anjeun, saha wae non kalian anu memang ayeuna keur di tengah-tengah posisi gawe, salat teh entong ngadiberatkeun. Terutama buat khusus ustad-ustad anu ayeuna. Salat teh kudu make jubah, salat teh kudu make koko, salat teh kudu make kopiah, salat kudu make sarung, gitu kan ya. Salat jangan diberatkan, tolong mindsetnya semuanya salat tidak berat. Salat tidak berat. Di mana wae ge der salat mah. Tong di engke-engke lamun misalkan der cong salat cong adan, urang keur macul eureun heula di dinya lamun urang make celana panjang tutup aurat dan sebagainya wudu. Wudu mureun tayamum, der di dinya salat sah. Ya, sah. Entong diberatkeun katakannya. Oh, sana paneta teh tepatan najis ditincakan kumaha. Apakah bisa diyakinkan di situ ada najis? Semuanya. Kalau misalkan tidak bisa diyakinkan di situ ada najis, der salat teu naon. Nah, tengah ieu salat teu naon. Lain urang yang ditinggali ku batur, tapi anu nah urang disieun ku jelema anu mahan ningali teh sieun. Matakan entong ngarasa diberatkeun tina salat. Ustad entong ngaberatkeun salat. Oke, itu kesopanan. Oke, itu adab gitu kan. Tapi daripada orang ketinggalan, mending der salat di dinya. Tentu kan jadi alasan bahwasana sana salatnya kudu make baik pakaian yang bagus dan sebagainya. Tidak kok. Gitu kan. Pernah Sayyidina Hamzah waktu itu salah satu sahabat sesekali di kaos sang hungkul, sarung dikaluhurkeun salat. Eta sahabat Nabi dan sebagainya. Ketika datang aneh kabeana muridna. Aneh teh kunaon cenah? Ya Amirul Mukminin, anjeun teh kapanna sahabat Nabi? Maknya teh mere contoh. Kalau jadi orang-orang yang sholat juga kos gitu patut gitu bahasa orang. Kono jawabannya sim kuring sieun lamun bahasa orang. Sim kuring sieun lamun ieu standana syarat sah sholat teh lamun make gamis, make imamah. Tidak baraya. Gitu kan ya. Matakan anjeunna kos kitu komo urang. Matakan sok eder sholat mah tong diberatkeun gitu kan ya. Sah sholatna. Tong jadi pusing, kersapar urang ka Pangandaran ulin dan sebagainya teuk urang teh dua-dua di jama nya kosor gitu nya hijikeun duhur jeung asar tapi justru teuk jadi opat kabehanana dua-dua
Nah geus aya hukumna kok aya urang jo hayang jiga nu seueuh naon opat-opat gitu. Jadi Islam itu di dalam sholat itu ngagampangkeun matakan alasan lamun jalma bisa ninggalkeun sholat. Sakitu ti simkuring mudah-mudahan manfaat. Mudah-mudahan sadayana katampi non perbaiki di sholat, perbaiki di ilmuna itu tinu sholat gitu kan ya. Sekali deui sholat itu merupakan sabab akibatna naon kadituna insyaallah urang nahi dan mungkar mah bakal nerelang nuturkeun. Sholatu imaduddin, as-sholatu ad-du'a, as-sholatu tanha anil fasail wa mungkar insyaallah urang sadayana di istiqomahkeun gitu kan ya. Da lain karena salatna urang teh bakal asup surga tapi karena ridho Allahna. Nu penting mah der salatnya tong kahalangan ku naon. Akhirul kalam lain kitri di walungan lain kiai lain ajengan tapi santri nu keur diajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.